Ada. Komo ayeuna ku aya ku medsos. Medsos bener. Bener aya. Oh iya ayeuna cenah aya dalang Kanha di Sinang Agung. Oh. Di Taraju. Eta teh pan anu ningali dina pacebook dina Facebook. Lain pacebook lain. Oh terus dina TikTok pan aya TikTok lain TikTok. Salah wae lah. Udah salah atuh. Kangaranan salah kudu dibenerkeun. Terus dina anu teh naon teh dina itu ningali alah nu lain nanti tah dina kilogram anu Instagram. Orang tidak sajauh dina kilogram aing. Instagram kalau lupa-lupanya pasti Oh, lupa-lupa. Saksikanlah. Oh. Saksikanlah pegelaran wayang kulit sepeting jeput. Saputing. Saputing jeput. Semalam suntuk di desa Taraju dalam rangka nanti Iya tuh, non gending suasana lah. Upacara adat. Oh. Naon ya kadai. Saksikanlah. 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 Saksikan naon? Dalam Kanha. Oh. Pagelaran wayang golek semalam suntuk. Nah, dengan ya aing. Atuh lah geus tong make duit teh. Gua mah tadi aing ngaliwatan kuburan sia teh. Oh, aya keung. Keung euy. Aing Mang Ohang pernah ningali jurig? Hah? Pernah ningali jurig? Teuing ngeuceuk we wungkul ah. Ngeuceuk wungkul. Tuh teu nyaho. Oh, tuh teu nyaho. Padahal eta aya nu ngomong jurig mah dulur Mang Ohang cenah. Heuh. Diangkat. Heuh, urang mah. Naonna pernah teh? Hah? Pernahna naon? Pernah dulur. Nggak pernahna naon Mang Ohang ka pocong teh? Nah, ka saha? Ka pocong? Pocong mumun. Engke mah. Engke mah, engke mah ka pun kana pocong. Heeh. Ka pocong mah uing mah pasti tegas. Tegas naon? Nya tegas kabeh oge da pasti dipocongan kabeh kitu mah. Ya heueuh gitu. Oh, aing mah Ya heueuh. Matak naon mah teh kudu sieun kudu kitu. Oh, bener ada ayeuna mah eueuh manusia anu sieun. Naon juang jileung? Tuh. Teu sieun juring teu. Aslina. Aslina. Henteu. Nah, si anu. Henteu sih. Oh. Tinggal itu naon Wang? Hah? Itu naon tinggal. Oh, eh. Tuh sama speaker. Oh, lain naon mah ningali. Nih, aing teh ngomong kan. Keur ningali eta aing ngomong. Beli luas. Aku luas. Eh, masa iya? Lain Mang Ohang eta mah juring di teangan dinya. Artinya oh. Oh, nanti di konten ku dengan enak. Ah, aing ampun ya Allah ya Rabbi. Heeh, ah, geus rupa-rupa eta namanya. Kuburan. Ku korowokong. Weh, keluar maneh. Keluar maneh. Aya nu usik. Ya. Ai sia kunaon sih teh? Oh. Ah! Ya, sianya. Si Pebel. Oh, teu sieun Mang Ohang mah. Dari dieu atuh. Oh, nambeuh nya. Tapi henteu. Dari dia nyana katonyokan ku aing. Heeh, kejang. Heeh, bener. Aduh. Heeh. Oh, pokokna mah sing ieu sing sarehat sadayana. Amin. Amin. Bapak Kuwu sing non Eta Mohang ngadoana memberi harapanna bari penyanyi teh ku ngawi dengan. Oh. Oh, sik sik. Ah, kitu nya. Heeh, sok sok. Kuring dibere ieu na. Heeh, sok eta na di. Heeh, sok. Urang nyanyi gitu. Heeh, dikawinkeun. Heeh, sok siap. Bapak-bapak, ibu-ibu. Buru atuh. Naon sih? Sok Mang Ohang ngawi. Ieu diturutan tapi ku Mang Ohang mah dikawikeun. Oh, diturutkeun. Oh. Bapak-bapak, ibu-ibu.